Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Ki Kampak di acara stand up komedi tunggal. Ki Kampak rek mere judul apa sih maumu? Harum mewangi sepanjang hari, pusing. Apa sih maumu? Biasana pekerjaan cowok, pagawean lalaki, sok ngaheurean awewe. Asa ningali awewe anu alus weh, buukna panjang, lempai alus, bodas, gelis, irung bangir. Sok ngaganggu kumaha ki? Kadang tatanya menta nomor cenah, nomor HP, mang mentakeun tata latah atau nitip salam nya. Teu nitip salam awewe ka konter diintip, dipenta nomorna. Telepon ngaganggu awewe keur peuting-peuting sare ge tibra di miskolan weh teh, di miskol di WA naon. Cek awewe teh apa sih maumu? Tah apa sih maumu teh? Kadang-kadang awewe ge ieu teh naon sih hayangna, bogoh apa kumaha sih ka aing? Kitu kadang awewe ge. Aya nu hayang nyandain hungkul, nih hayang ningali reaksi eta awewe kumaha. Kitunya diganggu teh cenah ieu aya respon eueuh cenah ieu. Tah lamun awewe nu jaga image mah ditoel teh moal malik noea. Tapi lamun awewe nu bengah ditoel malik noea. Diciwit malik nyiwit. Diajak ulin komo langsung daek. Dibere kontan hayu. Komo di jajanan mah jalan-jalan baso naon. Tah eta mah awewe anu teu bener, nu bener mah moal jaga image seorang wanita teu sembarangan.